1, 2, 3. Tonton videonya sampai selesai biar tidak gagal paham. Subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Faman ightarra ghayra baghin wala 'adin fala ithma 'alayhi. Faman ightarra ghayra baghin wala 'adin fala ithma 'alayhi. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha ghafurur rahim. Ya, bersama-sama Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Faman ightarra ghayra baghin wala 'adin fala isma 'alayhi. Innallaha ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah wa Rasul alam bi muradi wa haqiqati ma'na. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu
Ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong kang padha iman. Eling-eling wong pada iman. Kulu pada mangan sira kabeh. Pada mangan sira kabeh. Min thayyibati ma. Min thayyibati. Saking bagus-bagus perkara. Saking bagus-bagus perkara. Razaqnakum. Razaqnakum. Kang wis paring rezeki. Kang paring Sapa ingsun. Ing sira kabeh. Waskuru lan pada syukuran sira kabeh. Pada syukuran sira kabeh. Lillahi maring Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh. Iya ing Allah ta'budun pada nyembah sira kabeh. Inna maharrama angin pestine ngaharamaken sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh al-maitata ing bangke bangkai wadama lan getih walahmal khinziri lan daging celeng wama lan perkara uhilla kang den sembelih bihi perkara li ghairillahi karena selain Gusti Allah. Paman mangkatu sapa wonge iku turra kepaksa terpaksa sapa wong ghaira bagin hale ora lacut wala adin lan ora ngliwati batas bala isma mangka ora nana dosa alaihi ing atase wong innallaha satemene Gusti Allah iku ghafurun zat pengampura Rahimun tur banget asih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayat berapa? 172. Selamat. Minum dulu. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya panjang macana pamila temat jaiz munfasil alif setelah fathah kemudian bertemu dengan hamzah dalam dua kalimat ya teh eta teh muncul orang mah huruf panggilan gitu muncul orang mah hey huruf panggilan. Panjang bacana 5 harokat gitu. Ya sampai 5 harokat. Allazi bacaan mad tabi'i 2 harokat. A kita ngaranna mad badal. Ya, mad badal seperti a iman jamat badal utut a asalna 2 hamzahna jadi amanu asalna
lamun dibaca aman teh berat macana maka diganti ku alif ditangtungkeun jadi panjang aman mad badal nu eta mah matobi ulu matobi min thayyibat min suara nun mati bertemu dengan po eta suarana n jadi teu eng teuing namina bacaan ikhfa dengung tapi suara n namina ikhfa aqrab min thayyibati ma min teu juga eng kitu jadi suara n aya nu suara eng mah berarti nun pae bertemu dengan qaf misalnya eta min qablikum eta mah suara ang ma razaqa qalqalah qaf napae baca qalqalah surah kecil-kecilan nah panjang sedikit kum mim pae bertemu dengan wawu kudu jelas teu kenging didengkeun bacana ma razaqnakum kum langsung suara mim namingkeun washkuru lillah washkuru panjang dua harakat in kuntum iyyahu ta'budun panjang ta'budun namina mad arid lis sukun bacaana sepanjang-panjangna sampai 6 harokat 1 2 3 4 5 6 ketika ada huruf yang diberhentikan kemudian sebelumnya nyata mad tabi'i maka disebut mad arid lis sukun jadi panjang bacaan. Nah, seperti itulah bacaan Al-Qur'an melalui ilmu tajwidna. Mudah-mudahan dalam segi bacaannya pun benar, anu diharapkan kan baik dan benar. Anu diharapkan bacaan Quran itu baik dan benar sesuai tuntunan Rasulullah SAW. Karena sangat dikhawatirkan ketika orang gus capek-capek baca Al-Quran tapi tanpa pakai ilmu lain era kemenang syafaat tapi malah melaknat naudzubillah Al-Quran sendiri. Rubba qari'in wal Qur'anu yal'anuhu naudzubillah. Banyak sekali orang yang baca Al-Quran tapi Al-Quran itu melaknatnya. Diharapkan ke orang mudah-mudahan Al-Quran itu jadikan kita di depan kita Al-Quran sebagai imam kemudian menuntun kita ke surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah panganten anu dikaharapkan ke orang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing, Allah Subhanahu wa taala selalu ngariksa ngajaga ke orang tina kesalahan sehingga orang tetap berpijak dina kebenaran sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala ka orang. Wa nakhusu ila hadrati Mbah Maulana Abdul Rahman Akbar, Mbah Uning Bali Marjayanti, Mbah Sinajati, Mbah Hari. Allahumma ighfir lahum wa akrim nuzulahum wa simadaqalahum yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shallu 'alan nabi Muhammad. Shallu 'alan nabi Muhammad. Alhamdulillah, semangat begitu wah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi
حرمتهم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وآمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وآمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أعوذ بالله بسم الله الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى وصحبه ومواله أما بعد قال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح يا عليم يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya masalah bapak-bapak ada dia sebutannya jadi sebaya. Saudara-saudaraku yang sebangsa dan setanah air, tipayun bersyukur kalau Subhanahu wa taala atas kurnia kenikmatan Allah curahkan ke urang. Dalam keadaan situasi seperti ini, orang masih kena tiasa sama-sama mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan membaca Al-Qur'an sebagai kalam ilahi. Mudah-mudahan yang merupakan amal baik yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah. Dan mudah-mudahan ini merupakan menjadi sebab akan husnul khotimah orang ketika orang kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Anu paling agung orang syukuri kenikmatan yang paling besar yang akan menghantarkan kita ke surganya Allah itu adalah kenikmatan iman, kenikmatan Islam, kenikmatan ihsan. Hanya itulah barangkali makanya disebut nikmatul imdad, nikmat yang panjang sekali yang akan mengantarkan setiap manusia yang beriman, manusia Islam, manusia ihsan ke surga Allah Subhanahu wa taala. Disebut nanti nikmatul imdad, nikmatnya ayat nikmatul ijad. Pertama nikmatul ijad, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dijadikannya manusia oleh Allah. Kurnia yang paling besar itu adalah orang diciptakan kok Allah jadi manusia. Itu. Ayah anu protes kesing kuring pedah kuring ngomong gitu. Pantas bae kana urang mah dijadikan manusia da turunan ke manusia. Ya bisa wae meureun lamun orang keturunan manusia, lamun Allah menghendaki orang diciptakan lan jadi manusia deh. Gitu. Artinya orang sangat bersyukur sekali kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ijad, namanya nikmat penciptaan wujud orang sebagai manusia. Itu harus kita syukuri, alhamdulillah. Gitu. Coba kurang bayangkan, lamun orang diciptakan ku Allah jadi domba geus dipencit balik keneh mas, geus dipencit ku pala bae balik keneh. Sing percaya kau. paling telat 2 tahun dah ya. Ngan anu jelas perbedaan antara hewan dan manusia itu ya tentunya dalam struktur tubuh itu pasti berbeda, juga apa namanya pengaruh hewan dengan manusia itu beda. Coba tanyakan tah ka Unci bisi geus mencit domba. Itu. Sabaraha nu geus dipencit domba, aya keneh nu inget teu buluna. Sok tanyakeun ka palebe nu sok mencit embe. Tanyakeun geus sabaraha nu dipencit domba ku palebe. Masih aya keneh teu nu di terbayang. Itu. Apakah itu tandukna
apakah itu ceulina, apakah itu buluna, pasti moal aya nu terbayang, moal aya hiji oge anu terbayang, eta domba nu geus dipeunjit ku palebet. Itu pasti seperti itu, karena hewan beda deui jeung manusia. Indung abdi geus meninggal teh aya 10 tahun, malah aya 15 tahun, tapi kenapa perkataan seorang ibu itu masih terdengar dalam telinga? Itulah beda. Justru kahayangna masih katingali, kabeukina masih katingali, kasenengna masih katingali. Itulah manusia. Makanya sangat bersyukur sekali jadi manusia. Gitu. Ngan cuman tentuna ari domba mah mun geus dipeunjit nya geus tidak ada tanggung jawab. Domba mah lamun paeh na ku bilatung. Ai urang mah mun paeh balitungan, domba mah bilatungan, urang mah balitungan. Menghadap Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu anu urang geus dilaksanakeun ketika hidup di dunia ieu. Itu namina teh nikmatul ijad, nikmat penciptaan urang dijadikeun manusia ku Allah Subhanahu wa taala. Aya oge nikmatul imdad, yaitu nikmat yang sangat panjang sekali, yaitu nikmat iman, Islam, ihsan anu rek nganterkeun urang ke surgana Allah Subhanahu wa taala. Itu hanya itu. Itu makanya perlu disyukuri supaya tetap iman itu tetap di diri orang, biarlah nyawa berpisah dengan badan, tapi keimanan, keislaman, keisanan jangan sampai lepas dari badan orang, kan gitu. Makanya diperjuangkan samati-matina sakuat-kuatna orang, ulah sampai iman Islam itu lepas dari badan orang, kan gitu. Mudah-mudahan itu merupakan dasar pokokna orang rek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dasarna adalah iman. Urang daek ziarah kubur dasarna iman. Urang daek istighosah dasarna iman. Urang daek baca Al-Qur'an pun dasarna iman. Gitu. Lain hanya kayang ngungkul. Iman teh kudu aya. Kayang ngungkul mah lamun imanna eueuh moal diberi pahala ku Allah. Gitu. Makanya nikmat itu, iman itu harus selalu ada. Insya Allah seperti itu. Anu perlu kurang disyukurkan ke Allah Subhanahu wa taala. Ngarah urang tetap aya dina lindungan Allah, pangjaringan Allah, pangriksana Allah Subhanahu wa taala. Termasuk baca Al-Qur'an, ia merupakan amalan yang sangat luar biasa sekali. Cek Kanjeng Nabi, barang siapa yang ingin ngobrol dengan Allah, ingin berbincang-bincang dengan Allah, maka bacalah Al-Qur'an. Pertama jadi jadi dasar hukum ya sapopoena urang. Di dalam Al-Qur'an banyak termasuk kisah-kisah para nabi. Gitu. Anu paling naon namanya teh ya paling diingat gitu. Paling diingat jeung anu paling luar biasa nu beh dienakeun seperti cerita Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam dina Al-Qur'an malah dicerakeun gamblang dina surat An-Naml. An-Naml teh hartina sireum. Jadi di Al-Qur'an teh aya surat sireum gitu, surat semut. Gitu. Urang mah eueuh di Al-Qur'an. Gitu. Sababna alus keneh sireum jeung urang teh kalakuanna. Surat An-Naml menceritakan tentang Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Memang Allah Subhanahu wa taala memberikan kurnia yang sangat luar biasa sekali. Nabi Sulaiman itu putrana Nabi Dawud. Nabi Dawud pun bapana sebagai pejuang agama memang luar biasa. Ngelehkeun si Jalut anu jadi raja Goliat, raja Goliat anu di Palestina gitu. Menjajah Palestina baheula. Gitu. Nabi Dawud masih remaja, perkiraan 12 tahun umurna, tapi bisa mengalahkan si Jalut atau Raja Goliat, gitu dengan kecerdasan beliau. Anu paling pertama bikin baju perang, baju besi, Nabi Dawud, karena Allah barantos ngungkapkeun dina Al-Qur'an wa allana lal hadid, cek Allah aku lunakkan kepada Dawud besi teh lunak ku Nabi Dawud ketika dirabak gitu. Lunak, leles bisa dipakai kumaha wae nurutkeun.
yang meureun ayeuna kemudian ayat yang baja dan sebagainya eta teh merupakan baju besi gitu kan. Itu pada awalnya ya Nabi Daud alaihissalam kemudian punya anak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pun gagahnya luar biasa karena tentaranya pun lain hanya sekedar manusia. Golongan jin menjadi tentara gitu. Kemudian manuk pun tentara aya. Nu pimpinanna manuk Hud gitu. Ceritanya Nabi Sulaiman ketika sedang berjalan-jalan menuju satu tempat mungkin 200 meter atau 100 meter dinya aya sekelompok sirem anu diabadikan ku Allah. Sirem teh rajana teh awewe nyaeta ratu gitu. Makanya disebutinnya qolat namlatun gitu. Ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduh gitu. Surat An-Naml. Ketika Nabi Sulaiman erek lewat teuing 100 meter teuing 200 meter deui eta raja sirem teh ngomong ka siremna. Hai sirem-sirem. Maneh ayeuna kudu arasup ka tempat maneh. Eta. Sirem juga bisa ngomong ya, udah kumaha ngomongna. Cek ratuna teh maneh kudu arasup ke tempat-tempat maraneh sebab erek aya lewat Sulaiman jeung tentarana. Bisikanan ka ijak. Kan aya paribasa mah lamun sirem ka ijak-ijak teuing mah paet ngegel. Barang geus kitu patabas tama dahikan. Nabi Sulaiman teh tersenyum. Berarti ngomong nasirem kadengeun ku Nabi Sulaiman. Jarak 100 meter atau 200 meter sirem ngomong kadengeun ku Nabi Sulaiman. Karena Nabi Sulaiman itu tersenyum dan dia itu tertawa. Min qauliha dari ucapan semut itu. Semut sirem ngomong gitu teh kadangeun ku Nabi Sulaiman. Jaraknya jauh. Luar biasa Mas. Nabi Sulaiman itu. Ari umat Muhammad azan didengungkan dengan pakai speaker. Jaraknya deket, tapi teka denge. Di denge mah. Yalah kagok. Ngopi. Jadi sangat beda sekali. Nabi Sulaiman mah tika jaun sirem nu ngomongna. Teuing nyawa kawas kumaha ngomongna kadengeun. Ai umat Nabi Muhammad digeruan hayya ala sholah hayya ala falah padahal pakai speaker. Tapi teu kadanguan. Kagok. Ger kagok. Alhamdulillah. Salawat beserta salam semoga tercurahkan ke panutan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluargana para sahabatna para tabi'in atau tabi'in duli ka urang selaku umatna. Mudah-mudahan urang sadayana kaangkan janten umat Kanjeng Nabi narek menang syafaatna jaga dina poe kiamah. Amin. Ya rabbal alamin. Insyaallah panginten kalayan angin anu ngahiliwir ditambah mata nu geus rada meundeut. Gitu. Situasi ayeuna alhamdulillah tapi masih kena cenghar. Walaupun agak terpaksa sedikit. Jadi ikhlasna kurang murni Mas. Masyaallah. Insyaallah orang kembali karena ayat Allah Subhanahu wa taala ia mengungkap kembali kamari urang maca teh ti awal disuruh makan. Ya ayuhan nas tapi nu kamari mah. Wahai seluruh manusia makanlah dan minumlah tapi jangan kau ikuti jejak dan langkah setan. Anu kamari mah. Gitu. Ayeuna diulang kembali oleh Allah Subhanahu wa taala ieu teh menegaskan ngarah urang geus teu galidir deui, ngarah urang geus teu mangmang teu ragu deui. Gitu. Tentang makan pun diatur oleh agama. Gitu. Carana kumaha? Kamari teh. Tentang makan dan minum jangan kau makan dan minum pakai tangan kirimu kan gitu. Karena setan itu makan dan minum pakai tangan kiri. Jadi orang mau kudu ku tangan katuhu. Gitu kan. Kemudian minum sudah tidak pakai etika deui kan gitu kamari teh. Seperti orang minum aqua
Man karek saregot ditinggalkeun. Saha nu rek ngabeakeunana kan gitu. Kan ulah tuh itu kuduna abiskeun. Atau wadahar. Dahar tuh harus dihabiskan. Sebab bisa jadi keberkahan makan lamun teu dibeakeun keberkahan teh anu dipiceun. Jadi leungit keberkahan. Gitu. Jadi keberkahan orang bener berkah makan dan kan doa teh Allah barik lana bima rojaktana wa qina adzabannar. Eta teh doa paling hebat jeung paling mujarab komo lamun urang sieun ku jurig eta we doana Pak. Itu. Lamun urang kana tempat notifikasieuna geus doana mah eta bae. Geus teu kudu naon deui. Sieun dimakan ku urang. Juligna ge doa eta mah Allahumma barik lana bima rojaktana wa qina adzabannar. Waduh setan sieun sebab sieun dimakan ku urang. Eta rahasiana Pak, walaupun sendiri lamun urang dahar sorangan tetep Pak doana teh teu diganti Allahumma barik li tapi Allahumma barik lana. Jadi seolah banyak orang di hadapan orang pakai najama gitu. Jadi dalam pengajian pun model abdi mah tidak terpengaruh sedikit ataupun banyaknya ngaji karena jin-jin ge ngarilu ngaji, jin muslim ngajina di kalangan di jamaah seperti kieu ngan teu katampo hungkul. Seueuran dalam ngaji gitu. Ai leuwih ti 2 mah cek orang Arab mah eta teh seueuran. Namun aya 3 gitu nu penting leuwih ti 2. Cek orang Arab mah lobaan. Tah ketika orang baca Allah barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar kabehna teh doana teh pake jama muncul budak santri mah maksud jama teh nya lobaan Allahumma barik lana muncul ya Allah abdi sadaya kan lobaan abdi sadaya mudah-mudahan diberkahan dina ieu tuangeun gitu wa qina jeung abdi terpelihara itu min adnan Wakina adzabannar terpelihara tina siksa neraka. Jadi lobaan eta teh mengandung rahasia. Urang teh ulah sombong lamun rek dahar. Gitu. Naon sababna masih ada keterkaitan orang lain di nu dahar teh. Gitu. Nu di dahar sahuap sangu nu di dahar ku urang ada ikut serta orang lain. Gitu. Sanajan nang melak urang tapi anu macu mah tukang lektor. Bener teh. Sok ieu tukang macu. Paling gak ngagalengan aya nama. Nang urang. Jadi ada keterkaitan orang lain Mas, makanya Allah barik lana. Doana teh. Gitu. Urang dahar lain nang urang wungkul, anu nandur mah batur. Komo nungieun gemuk batur. Itu kajian hararese ge meulina nang batur jalan urang. Makana macana teh Allah barik lana. Jadi ada keterkaitan orang lain. Teu bisa diganti Pak walaupun orang dahar sendiri Allah barik li fima rojaktani wa qini adzabannar gitu teu bisa. Itu karena ada keterkaitan orang lain agar mendidik orang teh inget jasa jalma batur. Inget jasa batur ka urang. Anu pada akhirnya orang teh teu sombong. Dahar bae masih melibatkan orang lain kan gitu. Komo lamun selain itu mah di nu dahar bae oge masih melibatkan orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala mengungkap kembali tentang makan urang sadayana anu kedua kalina ieu. Ngan di dieu mah ditegaskeun bagi orang-orang yang beriman. Kerja jalma nu iman saur Allah kulu min thayyibati ma razaqnakum makanlah dari sesuatu yang baik yang telah kami rizkikan kepada kalian. Jalma nu iman mah wayana selektif. Ari barang dahar teh ulah bangkong lep orai lep naon deui selektif nih orang Islam, orang Muslim, orang mukmin. Wa ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah wahai orang yang beriman. Tapi ingat jangan yang apa namanya tuh ya yang bagus-bagus, jangan yang buruk-buruk gitu. Dahareun teh.
Ya lamun ibu-ibu balanja ke pasar, barang beli teh nu aralus. Yo mah jengkol buruk dibeli atau buku datang emang teh beki buruk. Bonteng anu geus garorengna karena dibeli. Cek Al-Qur'an mah kudu nu alus. Meuli bonteng kudu nu alus. Meuli terong kudu nu alus. Meuli daging kudu nu alus, hati-hati bisi tiren. Gitu lain. Hargana murah. Itu urusan agama. Anu BS mah kuning murah nah. Nah, urang sok kanan kanu BS. Anu pada akhirna pengaruh kana gijina teh giji buruk. Udah pugodaheun geus. Jadi pengaruh nanti kan gijina teh jadi giji buruk. Alhamdulillah. Jadi harus yang baik-baik. Itu dahareun. Naon we nu dipeser kurang kunaon gitu. Tak emak bapak-bapak sadayana alhamdulillah emak naya 2 kilo obat 2 ibu-ibu. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengarahkan orang sebagai mukmin makan itu harus yang baik-baik dan harus selektif, jangan asal makan gitu. Memang nya teuing ai sireum eta halal teh sireum. Tapi hari anu model siraru, model siraru, jangkrik, terus naon arna teh gaang, nyai gaang mah lamun beuki mah nya ajeun heuh lembing, kungkang. Itu. Tapi eta mah nya walaupun namina teh asal ulah nekatkeun 100% halal karena dina Al-Qur'an teh aya sih masa lembing dan sebagainya itu mah. Ai beuki mah enggak baik, tapi sering beristighfar minta ampunan ka Allah Subhanahu wa taala. Ari bangkong mah geus jelas Pak. Ngaran bangkong mah eta teu meunang teh dipaehanana. Jadi tidak boleh membunuh bangkong. Pan aya sabaraha macam hewan anu teu beunang dibunuh. Saperti tadi ge sireum keturunan sireum Nabi Sulaiman. Sireum keturunan Nabi Sireum Sulaiman disebutna An-Naml Sulaiman, semut Sulaiman itu sampai sekarang tidak boleh dibunuh. Ngan urang sampai datang ke ayeuna can pernah tahu seperti kumaha sireumna Sulaiman kan gitu. Cek keterangan nu ngaran sireum Sulaiman teh huluna gede tapi taranya entet. Ai sireum karareng ge mau tatekot pan boro-boro ku urang nyahartuna teh di heureuyan. Aya boro-boro teh di heureuyan maksudna. Di heureuyan oge pan ai kararang ge mah jigana eta mah lain sireum turunan sireum Sulaiman, jigana mah turunan sireum kafir meureun. Panjelema ge aya turunan kafir. Sarua sireum ge. Yang tidak dibunuh itu semut, ya semut Sulaiman disebutna. Eta mah teu bisa dibunuh. Kan urang sampai ayeuna teu apal ringkas kumaha gitu. Itu Allah Subhanahu wa taala nyarsana teh menggariskan bahwa seorang muslim harus makan yang baik-baik saja gitu. Jadi nu aralus kudu dahar teh ulah anu baruruk tapi aya pindang mah buruk urangnya. Nya aya sih aya nu buruk mah anu halus sarua. Dari segala rezeki nu Allah pastikan ka urang gitu. Ceuk kamari mah halalan thayyiban. Acuan pertama teh halal. Gitu. Halal nu thayyib. Di urang can apaleun samodel manuk misalkan mana nu kudu didahar, mana kudu nu teu beunang didahar. Lamun manuk ngabogaan kukuna nyangkrem gitu. Terus lamun makanna nyamber
Eta tidak boleh dimakan. Udah hilang gitu. Lamun manuk. Mun manuk mah. Eta. Manuk nu kitu mah teh nu boga kuku itu kemudian bak pelatukna. Ya, kencing gitu. Ya, paling-paling da piit urang teh tara ngadar di hese. Da teh lamun bisa mah piit mah eta teh aya zat hormon. Piit anu sok makan kare aya zat hormon lamun daharna 7. Yakin sama empe. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Setelah makan maka orang kudu bersyukur. Gitu. Mau makan ingat Allah baca bismillah, mau minum pun sama ingat Allah baca bismillah. Kemudian setelah makan kita bersyukur kepada Allah. Gitu. Ngan orang mah lamun teu teurap mah jigana henteu nyebut alhamdulillah. Gitu. Lamun teurap dakara alhamdulillah. Teurap deui alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kudu loba teurapna menyebut alhamdulillahna loba. Da ari teu teurap mah jigana cari cing bae. Untuk baca alhamdulillah. Mau minum, mau makan, alhamdulillah. Ceritana bapak-bapak dina kitab Tanwirul Qulub belum terlepas. Ayat cerita dua setan bertemu. Anu hiji setan tol lintuh luar biasa. Anu hiji mah begang luar biasa. Pas papanggih cek nu lintuh teh Aisyah mana begang-begang teuing gitu cek si setan nu lintuh teh. Oh ya aing mah begang aya dewek mani lintuh pisan gitu. Cik ayeuna hayang nyaho pedahna ha maneh mani begang gas kitu. Cek nu begang teh kumaha erek teu begangna uing. Kumaha erek lintuhna uing. Nu dituturkeun ku kuring teh jelema Islam tapi manehna sok selalu inget ka Allah. Lamun erek dahar manehna maca bismillah jadi wing teu ikut. Itu setan teh. Teu ngikut makan karena orang nu rek daharna maca bismillahirrahmanirrahim. Dina sekali-kali poho ban urang teh aya pohona. Teu bismillahirrahmanirrahim bakat tingku jalan seperti bakat tingku lapar kemudian jadi teringat kan bismillahirrahmanirrahim. Henteu bismillah kalau langsung bae makan. Ternyata tengah-tengah keur makan ingat. Nah, kumaha carana baca bismillah? Kan umat Islam mah eta mah batuk banyak. Lamun orang tengah-tengah makan terus ingat maka baca bismillah. Bismillahi awalahu wa akhirahu gitu baca bismillah. Lamun orang tadi teu maca tah setan nu tadi geus dahar teh olam. Itu karena orang maca bismillah pada tengah-tengah keur makan. Kagok tadi teu maca bismillah teu bisa ong ke bismillah. Gitu langsung tungtungan teh olam. Ketika di tengah-tengah orang makan ingat teu maca bismillah maka bacalah bismillahi awwalahu akhirahu. Langsung olam deui setan. Itu. Tah jadi cek setan anu begang. Jadi wingting jeung jelema anu muslim sagala rupana erek sare bismillahirrahmanirrahim rek nginum bismillahirrahmanirrahim gitu. Erek dahar bismillahirrahmanirrahim rek ngadahar bala-bala bismillah. Bismillah teh luar biasa Pak, manjur sekali. Ceritana aya wali Allah Subhanahu wa taala upami teu lapat mah kitu namina teh Siti Rabiatul Al-Adawiyah. Erek mukakeun lomari bismillahirrahmanirrahim. Erek nyebut laci pan lomari sok aya lacian. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi salakina teh keheul aing gitu. Pan kurang soleh lalakina. Pamajikan teh saudak saeutik bismillah. Erek minum bismillahirrahmanirrahim. Erek dahar bismillahirrahmanirrahim. Erek muka panto bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Rek segala rupa teh bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anu pada akhirnya dicoba usalakina.
manehna tas nyoba gitu. Anu jelas eta mah erek nyoba naon sih khasiatna bismillah teh. Jadi dompetna pinuh ku duit gitu. Punten gitu. Naon disebut teh bebek teh naon ari ka awewe pamajikan urang teh. Bebek. Yayang. Gitu. Punten yayang. Ieu dongkap anyar dongkap tos nyoba. Nya HP, loket, ieu pinuh duitna. Wayahna simpan gitu. Muka lomarena bismillahirrahmanirrahim. Muka lacina bismillahirrahmanirrahim. Nutupkeun lacina bismillahirrahmanirrahim. Nutupkeun panto lomarina bismillahirrahmanirrahim. Makana aya Pak ambe urang teu kacopetan ku tuyul. Ieu mah rahasia tong dibejakeun ka batur. Ambe urang teu ku tuyul duitna. Tong beja-beja kade. Urang bae. Sok acakan lamun urang tukang dagang laci teh lain make bawang, bang beureum, bang bodas. Terus nanti sabrang bang. Ya pupuh diomean ku tuyul mah. Heeh. Tah, ieu mah erek dibejakeun tapi kade rahasia. Beda-beda. Cek dinu hikmah, ilmu hikmah. Gampang tuyul mah tinggal maca bismillahirrahmanirrahim 3 kali, Pak. Shalawat 3 kali Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallam. Tiupkeun ka tempat duit. Insyaallah gitu. Weuteuh mun eueuh nu maling mah. Bener ieu mah bener lain heureuy bener. Eta ilmu hikmah, Pak. Jadi bismillah 3 kali, sholawat 3 kali, tiupkeun ka tempat uang, tempat duit urang. Insyaallah dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Pokona mah mangga, ai duitna loba mah pake resek ya, duitna boro-boro dikeresekan kan endong ke mah eueuh ya teh. Endong kosong. Kumaha erek boga duitna unggal poe ka paseban bae. Subhanallah. Alhamdulillah Pak abdi masih hirup masih bisa ngomong ge. Sok ayeuna pikiran ku Bapak. Cek di sakola baheula lamun dahar teh 4 sehat 5 sempurna. Eta teh datang ka ayeuna teh mun dipikir mah can pernah 4 sehat 5 sempurna. Itu datang ka ayeuna ngan kakara aya bahasa bae teh. Kumaha erek 4 sehat 5 sempurna. Nah, isuk-isuk goreng daging. Isuk-isuk goreng bala-bala. Terus jeung angeun oncom. Angeun terong. Terus enggeusna eueuh susu ka pokok ayeuna tah tambah gizi tah ayeuna kana kudu diinum eta susu teh. Tambah gizi lumayan alhamdulillah. Aduh masyaallah. Makana abdi sangat bersyukur sekali ka Allah masih bisa keneh ngomong ka ieu Pak. Gitu lamun diukurkeun mah gizi ting aya teh eueuh unggal poe ngan ukur ngincahan pamajikan bae da di imah bisikan pesendeun. Subhanallah. Itu kembali deh tadi dikanu bismillah banyak. Wali Allah Subhanahu wa taala ngaran wali memang geus diraksa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Eta si salakinan kurang ajar teh. Jadi si istrina keur salat gitu terus dicandak itunya langsung diasupkeun kan sumur Pak. Si dompet langsung dimasukkeun ka sumur. Truk diasupkeun. Hayang nyaho kaos kumaha sih naon disebut khasiatna teh. Barang geus sore ta salat asar. Neng cik candak cenah dompet teh gitu. Kadiekeun cek salakina teh. Nah, mangga cenah kewang candak. Bismillahirrahmanirrahim dibuka. Panto lomari. Erek muka eta laci bismillahirrahmanirrahim. Allah teridoan kudu si eta kudu leungit dompet. Jadi nitah ka Jibril Pak. Jibril teh kecepatanna super power
perjalanan mata, perjalanan cahaya ben urang gitu ya. Perjalanan cahaya urang diser kitu lamun urang boga senter eta teh perjalanan cahaya 1 kali 10 pangkat 10 Pak. Kecepatanna eta teh 1 kali 10 per 10 per detik gitu. Perjalanan cahaya orang anu orang biasa ayeuna mah malaikat Jibril mah kan diciptakan dari supernya cahaya gitu. Geus moal bisa ngitung kecepatanna malaikat Jibril nyandak eta loket gitu. Samemeh leungeun eta si istri nyandak kadinya langsung geus aya di didinya Pak gitu. Nah anu akhirna dicandak eta loket teh. Mangga cenah ieu loket barang geus kitu ngagembek. Si salakina teh. Oh nya paingan atuh pamajikan kuring maca bae bismillah. Ti barang harita manehna ideng bener-bener mengikut jejak istrina. Itulah bismillahirrahmanirrahim. Maka nya urang ketika urang dahar nak nginum ngaleueut dan sebagainya berbuatan baik itu harus baca bismillah. Tapi lamun urang erek ngeun teh kotok teu kudu bismillah Pak. Rek maling haram maca bismillah. Tukang maling sok maca bismillah ambe selamat cenah. Padahal haram Mas maca bismillah lamun rek maling. Maling lah aing bismillah teu beunang. Itu arek micen teh kotok micen nya pona anu geuleuh-geuleuh teu kudu baca bismillah. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Maka bersyukurlah kalian semuanya kepada Allah seandainya kalian itu benar-benar menyembah Allah Subhanahu wa taala. Syukur ka hade nu ngaran kecap syukur teh ulah tepikeun ka dimanipulasi eta disebut apa? Ari dirubah data manipulasinya manipulasi data naon sebabna diurang itu udah renggong ngacrek-crek bae jaipongan ngacembreng bae itu datangkeun ka teu eureun-eureun aya nu nanya eta teh naonnya rame bae teh Pak Haji keur syukuran gitu naon teh nyunatanin sunah gitu kudu nama ulah nyebut syukuran Pak kuduna kumaha Bapak Haji keur hiburan gitu. Ulah nyebut syukuran. Ya mah aya nu kitu disebut syukuran. Jadi keur hiburan begitu. Bisi pahili mangga wae gitu ari ngaran hiburan. Nu ngaran syukur mah ngagunakeun nikmat paparinti Allah digunakeun ngarah meunang ridhona Gusti Allah eta namina syukuran. Gitu. Seperti datang syukur. Waduh, bagaya dur. Alhamdulillah. Mang Epon bedong kapayaki pasti namana heula ya. Curigai. Masyaallah. Oh enggak wilujeng ada Allah. Ambe tereh cenah teu lilating diukna gitu. Jadi pan diri mah tereh ringgisan. Innama harrama 'alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan kepada kalian al-maitah, maitah teh bangke. Bangke teh haram, teu beunang di dahar. Contona bangke naon? Bangke domba misalkan. Paeh teu dipencit eta bangke ngaranna. Gitu. Dipencit tapi kalah ya macana teh lain karena bilang maca bismillah misalkan. Kalah maca berhala gitu. Ari urang mencit domba teu bismillah ge teu naon Pak, da sunah maca bismillah mah. Anu penting persyaratan ieu hareup jeung ieu eta kena gitu. Ari bismillah mah sunah dinu pepencitan mah gitu.
mun urang geus Islam geus muslim mencit domba mah tinggal gesrek bae teu kudu nitah Pak Ustad teu kudu nitah Pak Kiai sebabna kana teh kudu ngaburuhan nya jeung de urang kade ulah salah lamun urang nitah mencit akekah Pak kumaha ngomongna karena Allah pang mencitkeun akekah putra simkuring kitu bahasana teh ulah masrahkeun Pak Kiai akekah anak nya puguh dibogaan ku Kiai engkena ambe ditebus ku urang masuk salah. Jadi karena Allah pang mencitkeun ieu domba akekah putra simkuring ai kita makan pang mencitkeun rek mere sabaraha bae urangna ieu da Kiai mah taraga galandang teh dibere ge ai teh era mah lain ngaran bangke teh misalkan domba teh di mandian kuring gitu. Paeh tapi henteu dipencit tah eta teh namina bangke tidak boleh dimakan karena mati tidak tersembelih tapi kulitna lamun erek disamak bisa dipocot diala direndamkeun sampai geus leungit bauna gitu dipoe ka bersih bisa jang salah arana teh suci ayeuna mun sapi asup ka sumur munding digebrus ka sumur kumaha mencitna gitu uling geus digebot lamun munding asup ka jero sumur Pak cek dinu fikih geus padu bae disoekeun namana bae nu bisa erek buntutna diketok niat mencit sah kenana atawa bujurna ulah dicolok kuring geus ade sabisana eta mah lamun asupkan model kitu mah darurat merenya boleh bisi paeh manten ngan anu jadi masalah punten-punten hayam karek mencit terus dung kanu cai panas eta nu jadi masalah buat teuing mah lain paeh teh lain karena pencit tapi ku cai panas hayangna masina paeh bae ingkeun heula ulah langsung suruh kanu cai panaskeun ieu sayur itu merenang alus nama walaupun geus dipencet cret gitu kemudian bisi aya hayam jago gede cebret katabrak motor gitu nya ai urang kan bagi bade pencet aya keneh gitu padahal mah tetep paehna teh katabrak lain bedog eta teh bangke gitu. Jadi bangke teh hewan anu bisa dimakan dagingna tapi teu tersembelih henteu dipencit paeh itu eta haram teu beunang dimakan tapi ari kulit nama bisa disamak makana ajang salat bisa al maytah teh bangke wadama jeung getih darah itu haram tidak boleh dimakan itu iya mah aya sapi dipencit dan wayahna wadahan aduh yang marus insyaallah tidak boleh padahal mah beugi getih nu pamajikan bae ka ikut emen peret haram tidak boleh yang namanya darah termasuk ya getih belut mah panglobana Pak getihna teh getihna ari dipisahkeun mah getihna dai bagus nama kan getihna teh dikumbah tapi cenah teu enak ari soalna getihna tapi ceun termasuk getih nan belut mah sebabna eta teh makruh ngadar belut teh zaman Bani Israel mah anu eueuh kulitan eueuh sisitan nya pokona mah daging non lauk non bage haram tara dimakan jiga lele belut gitu. Urang mah hukumna makruh Pak dar belut tapi nya wayahna lamun dicacak gitu dikumbah gitu.
sampai darahna nah dipicen. Walahmal khinzir nu katilu nu diharamkeun ku Allah teh daging bagong. Ulah sampai jika dina film Sunan Kalijaga dulu babi saya makan sekarang celeng. Oh kumaha bener nyangger bener eta. Ampun. Ya memang babi saya dulu makan. Sekarang mah enggak. Sekarang mah enggak celeng aja. Subhanallah. Di Al-Qur'an disebutkeun teh daging Pak. Kunaon itu disebutkeun huluna gitu. Karena paling besar minat orang makan itu daging. Makanya disebutkeun teh daging di Al-Qur'an teh. Tentuna selain dagingna sama haram enggak boleh. Pandina Al-Qur'an teh ngan daging na bae, ieu mah tulangna gitu. Ieu mah huluna, ieu mah cekerna. Itu bisa tidak bisa. Tidak bisa dipakai dalil seperti itu. Jadi karena ya paling besar anu tujuan jalma dahar teh karena daging nah gitu. Makanya disebut daging gitu. Wa ma uhilla bihi dan hewan yang disembelih bukan karena tidak karena menyebut nama Allah. Gitu mun baheula mah nya lamun urang kafir pan pencitana demi Lata dan Uza gesrel paehan gitu. Jadi nyebutna teh Lata, Uza, Manat, berhala-berhala nu kumaha disembah. Urang mah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar. Ya alusna mah nawaitu an adbaha disyat misalkan lamun domba. Abdi niat mencit ieu domba lamun akekah sebutkeun akekahna saha putra saha gitu lamun kurban nya abdi niat mencit ieu domba kurban saha gitu. Lamun sapi nya sapi mah baqarah. Nawaitu an adbaha dil baqarata udhiyata disebutan 7 ban 10-an gitu. Aya kasim kuning abdi teh jelema teh 8 ban ari sapi mah jang 7-an lain lamun kurban ban abdi teh tos naros ka itu cenah teu bisa gitu cek kiai teh abdi teh tos naros ka kiai jelema abdi teh keluarga abdi teh 8-an Pak Ustad itu sedengkeun sapi nangan hiji ya teu bisa cenah aya cek abdi teh bisa lah maskeunana ngan wayahna kan mun lamun geus 7-an mah geus sempit tah arek naekna teh geus 7-an sapi teh jadi hararese wayahna kudu make taraje Ancak. gitu make taraje naon tarajena teh nya domba hiji deui gitu ya ganti tarajena teh lah kajen cenah gitulah insyaallah segala sesuatu hewan yang disembelih tidak menyebut nama Allah itu haram tidak boleh dimakan. Pamaniturra maka kemudian barang siapa yang terpaksa, orang terpaksa ya, lamun teu ngadahar bangke teh pasti paeh. Lamun teu ngadahar bangkong, bangke pasti paeh eta mah wayahna kudu dimakan bangkena. Karena terpaksa tapi terpaksana gore bagin teh benar-benar tidak keterlaluan gitu jadi benar-benar dirina teh eueuh didahareun teu aya dituangeun selain bangke gitu lamun teu dahar bangke teh bisi kanan maot eta mah mangga kana naon gitu ngan aya urang mah dahareun loba gitu aya bagong dahareun loba aya bagong Wara bagin waladin teh dan tidak melewati batas eta mah pala ismaleh maka tidak ada dosa baginya silahkan kalau memang terpaksa gitu harus makan bagong celeng eueuh deui tuangeun nya teh Pak Kiai aya ge celeng oh nya ulah waka di ieu neangan heula nu sejen gitu sugan aya naon ana teh rewelu naon eta sugan aya kerinci kan gitu
Apa remut. Nah, eueuh deui teh aya gebeurit nya teh zaman ayeuna. Insyaallah eta panginten anu diarahkeun ku Allah jadi darah getih kade ulah diala kajun sapi gede gitu nya geus bae. Piceun ai baheula mah teh sok aya dagang marus teh nya. Uing ge meuli teh bola teh ngeunah. Aduh. Sampean eta mah rebut udara. Subhanallah. Kurang darah. Kurang darah tenan. Mah anu beuki bae padahal. Innallaha ghafur. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun, Ghafur, Maha Pengampun. Kalau memang benar-benar orang terpaksa jeung teu aya dituangeun, bisi kleren sebetulnya. Itu lamun cek Sunan Derajat Mas weneh ono teken maring wong buta gitu. Weneh ono tangan maring wong kleren. Weneh ono apa kuwi pakaian maring wong kang wudo. Gitu. Lainnya bapak-bapak mah orang ngerti. Weneh ono teken maring wong kang buta, wong kang buta teh matana buta. Berilah apa itu teh Mas? Lamun cek bahasa Indonesia tongkat, berilah tongkat orang yang tidak melihat. Itu kata artinya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan juga Maha Welas dan Maha Asih. Alhamdulillah orang mau boga pangeran teh henteu sahau kadua gaplok. Gusti Allah pangeran urang. Nyaahan deudeuhan itu pangeran urangna. Orang rek bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Itu. Jadi itu aya pangeran ngamuk teh urang. Gitu. Kan di meren Wisnu, Brahma dan sebagainya kan ngamuk. Eta Bapak Sadayana insyaallah panginten Allah menegaskan kembali tentang makan, bahwa yang kita makan itu yang baik-baik itu sebagai rezeki yang Allah berikan kepada kita. Jangan asal makan saja yang buruk-buruk. Piceun itu ulah dimakan sebabna kana bisa nyeri beuteung. Geus nyeri beuteung teu bisa ibadah gitu. Jadi yang baik-baik aja. Hatur sing limpah nuhun karena pertosan. Mangga urang tutup kudu ke parat majelis bersama-sama. Ketika ada kesalahan itu barang itu mungkin lain mungkin deui pasti kesalahan ti abdi. Lamun aya benerna insyaallah tuntunan ti agama sumberna ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang tetap sehat walafiat, panjang umur, biasa beribadah ka Allah Subhanahu wa taala, rezekina pun melimpah, nu parantos sedekah mudah-mudahan digantian ka Allah Subhanahu wa taala lebih seusdeui. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.